pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, bersami hadir dina wengi ieu khususna anu aya di wilayah Cileunca, Desa Bandung. Sadayana hapunten teu disebatan hiji-hijina, mudah-mudahan kegirangan rasa hormat sareng ta'zim primados kasadayana. Dipayun utamina pisan mangga urang sami-sami doakeun heula mudah-mudahan guru-guru urang sepuh-sepuh urang sadayana sing ditambi-tambi panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Tapi keberkahan sareng kemuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Amin ya Allah. Akhirul kiram pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, anu sakitu seueurna, anu sakitu merduna, anu sakitu fasihatna. Mudah-mudahan ya awasan Al-Quran nu dibaca tadi ku para qori sing ngajantenkeun kabarokahan pikeun masyarakat sadaya di dieu. Amin ya Allah. Umumna sadayana nu aya di wilayah Desa Bandung, amin. Tadi ngadangu sing kuring jeung sing korowok manisiga nomboa. Antusias merasa karena tertarik dengan bacaan Al-Quran yang sebegitu indah dan nikmat didengarkan sehingga hampir tidak sadarkan diri mau diucapkan ke dengar. Terus itu artinya kita tertarik kepada bacaan Al-Quran yang seperti itu. Tadi diauskan disebutkan ke pimpinan acara untuk memotivasi. Jadi ulangan saukur ngadang ngumpul tapi termotivasi untuk terus belajar dan mempelajari isi dan kandungannya supaya apa yang kita baca kita pahami dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi dihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW khusus ke Bapak Lurah, terus nyampaikan sambutan ke orang sadayana. Alhamdulillah anugerah pikeun urang Bandung gaduh lurahna masih kene muda, jaba kasep bager humoris yalmina caket sareng masyarakat. Kehilang oge ka Bapak mantan lurah salaku sepuhna, doakeun urang mudah-mudahan para penarana segi panjangkeun umur Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan tugasnya senantiasa selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Untuk dihormat segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh lapisan masyarakat Cileunca beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan langkah usaha dan perjuangannya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya Allah. Kehilang dan dihormat Guru Simkuring anu dijagar pangarsa Kiai Budi sareng Kiai Ian anu di Pandeglang wasilah mantenang ngahubungi Simkuring mewakili para panitia di dieu. Alhamdulillah kersa hadir ngarencangan di dieu musami dihormat dan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Didoakeun ku Simkuring ucan arakat ibadah haji urang Cileunca sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Amin ya Allah. Aya kene ucan arakat ibadah haji aya. Hayang ibu naik haji pindah ka hareup. Teu hayang naikkan haji mah. Hayang ai daftar henteu. Bos jelema muriang berangkat ke puskesmas tiuk nabangku di puskesmas ai daftar henteu kalau ke dipanggil moal ke dokter. Kata kudu daftar heula can boga duitna ulah wakan daftar ka yayasan ka KBIH. Daftar heula ka Gusti Allah. Allah yang punya Makkah, Allah yang punya Madinah. Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rizki kepada kita. Urang mah jalmi ditugaskeun ku Allah tinggal menta we sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqomah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Di saat orang lain tertidur,
lelap tibra urang hudang kosok harudang tiba tinggal alhamdulillah sok acarai kalau dua pakai hukum iya tanyaan penyakitnya wer kiri itu ngisang-ngisang aja tapi si kuring yakin orang Cileug sama narajin hudang tibeting ngalaksanakeun salat sunat tahajud nabi. Para pemuda-pemudi santriyin wal santriyat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, dipayun salaku tata kehormatan di agama urang nu mulia, urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah. Alhamdulillah urang masih dipanjangkeun umur sehat wal afiat, ditetapkan iman Islam ku Allah subhanahu wa ta'ala, masih dipasihan anugerah kesempatan waktos termilari kariduan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menghadiri acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna orang sadayana di nawangi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiyah turuna rahmat pangapura serta ridho Allah berurang sadayana. Shalawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakatun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nutus mengikrarkan diri sebagai umatna sing kenging syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia paling agung, manusia yang paling dicintai Allah, manusia paling dimuliakan Allah. Nabi kita disebut sebagai Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada manusia semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang dicintai Allah seperti Allah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah mengatakan sebelum Nabi dilahirkan ke alam dunia, baru 2 bulan Rasulullah dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir ke alam dunia usia 6 tahun ketika diajak berziarah ke Abwa, ke makam Sayyid Abdullah. Selesai berziarah mau kembali pulang ke Mekah, di situ ibundanya pun sama meninggal dunia. Nabi usia 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Lalu siapa yang mengurus Rasulullah setelah ayah dan ibundanya tidak ada? Nabi diurus ku akina ku Sayyid Abdul Muthalib. Bahkan Nabi gayana galib kaprah diurang di mana aya anak ditinggalkan maut ku indung bapakna, lamun aki nina aya keneh sok diurus ku akina ku nina leres. Aya dari dia ngurus injuk. Alhamdulillah sing ikhlas ganjarana tin seperti Sayyid Abdul Muthalib amin. Padahal di Bogor mah aya bahasa sok leuwihnya ah ka incu tibatan ka anak. Mah eta boga kadangan di dedeukeun wae jeung saha jeung incu. Eta cocoan mah di Baragus bah eta jeung saha jeung incu. Bagana karuhun urang baheula lamun rek halatiran rek konangan kanu hajat sok teu leupas mawa carecet saputanna. Anu hajat eueuh buru-buru amparkeun papais wajib ali buntal wal asupkeun kana kutang. Balik konangan cek salakina umisnya balik konangan gutang sih jadi ngagedean gitu ya. Dikeluarkan orang yang aya wajib jeung ali ingat ka incu. Saking sayang kepada cucu. Pernah aya aki-aki balik sholat subuh incu rek disunatan bengkong geus datang ieu rek kalhuna saha cenah ieu geus beurang ya cek bengkong. Itu cenah akina tuh barak balik di mushola. Da geugeuh budak hayang ku akina wae dilahun bungkunu sejen. Barang lagi aki-aki loba poho berenang balik di mushola kok kolor nyampai nakastok di mushola teu dipake. Bengkong ngaluarkeun peso, cek bengkong tutupan ki banget budak, geus nubuhan peso bengkong sieun budak lumpat manteh, ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak mau diangkat kalau ka samping manehna. Budak ti handap ka luhur katutup rapi, terus si abah nongtot. Bengkong tukang heureuy, cek bengkong mah budak geude amat teh salah. Ditekenkeun bareng saleutik karasa tiis kerennya doa sia doa aing mah geus disunatan tidak terjadi ngelawan incu. 2 tahun ngurus Nabi, kakeknya pun sama meninggal dunia.
Akhirnya Rasulullah diurus kumamangna oleh paman tercintanya Sayyid Abu Thalib, adiknya Sayyid Abdullah. Dari usia 8 tahun Nabi dididik, dirawat, diurus oleh pamannya. Di situ Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Mulai Rasulullah dididik menjadi manusia tangguh, manusia mandiri, bukan manusia yang lemah. Nabi sampai diajar ngepar hari itu, ngepar domba. Usia 12 tahun dididik menjadi seorang pejuang, dibawa perang kumamangna dalam perang Pijar saat itu. Makin dewasa Rasulullah dididik untuk menjadi seorang berniaga, seorang pedagang, dagang Rasulullah ke negeri Syam. Makanya ibu kalau punya suami pedagang harus bangga. Rasulullah pun dulu seorang pedagang, mengambil dagangan dari seorang saudagar kaya di Mekah, janda paling kaya di Mekah yang bernama Siti Khadijah binti Khuwailid. Bukan hanya di Mekah terkenal Siti Khadijah kekayaannya, di luar Mekah pun sampai ke Asia, Eropa, Rusia, Amerika, semua tahu di mana bahwa di Mekah ada saudagar kaya yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Rasulullah nyenak dagangan dirinya, dijual ke negeri Syam setiap hari, setor ke Siti Khadijah. Hasil dagangannya laris. Makin hari Siti Khadijah makin kaya. Bandana hartanya sudah tidak terhitung lagi. Ini berkahnya dari Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Bahkan sampai ke Siti Khadijah penasaran, ini Muhammad seperti apa sih dagangnya? Bagaimana sih cara menawarkan dagangan kepada konsumen sehingga keuntungan makin hari makin besar, laporannya sesuai dengan apa yang dijual di lapangan? Sampai ngutus anak buahnya, coba intip dia itu. Ya Muhammad ke semua dagang ini. Berangkat anak buahnya ke negeri Syam. Ulama Kasiri berdua cak keluar. Ternyata pas diperhatikan benar saja. Subhanallah, jujurnya Rasulullah, tawadhunya Nabi, senyumannya Rasulullah ketika menghadapi konsumen. Pantas semua ingin berbelanja kepada Nabi Muhammad SAW. Makin hari hati Siti Khadijah makin tertarik kepada Rasulullah. Usia Nabi 25 tahun, Siti Khadijah saat itu sudah 40 tahun usianya. Maksakeun maneh geus teu kuat, gak mendung rasa cinta ke Rasulullah. Akhirnya alamar ka Kanjeng Nabi. Bukan Rasulullah yang melamar Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Setelah diterima oleh Nabi, di situ timbul polemik di kota Mekah. Banyak omongan-omongan miring. Kenapa? Mereka ada yang syirik kepada Rasulullah, ada yang hatinya tidak senang Siti Khadijah menikah dengan Nabi. Lalu disebarkanlah fitnah di sana bahwa Muhammad menikah dengan Khadijah karena ingin menguasai hartanya. Padahal Nabi sama sekali tidak punya tujuan ke sana. Makanya Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Nabi dari situ pun sudah dididik menjadi orang paling sabar. Nabi tidak marah, dihadapi dengan senyuman. Subhanallah. Bahkan satu saat ketika Nabi sudah mendapatkan wahyu dari Allah, Nabi sudah diangkat menjadi seorang Nabi dan Rasul. Nabi berangkat ke masjid. Pun di orang berangkat ke masjid, kadangnya nabuh bedug heula. Tepuk tangan yang kompak ibu-ibu. Ya, terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Nah, hemprak. Bapak-bapak adena, itu perlu hemprak. Nabi jalan ke masjid. Ternyata di ujung sana sudah ada orang-orang Yahudi, orang-orang kafir
yang siap menyambut Rasulullah bukan dengan sambutan yang mulia, bukan dengan al badru alaina. Mereka sudah siapkan di tangannya kotoran unta, mereka sudah siapkan ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Rasulullah, kotoran unta yang akan dilemparkan kepada Nabi. Nabi liwat digegerok, "Wahai Muhammad!" Pas Nabi nyilet, bayangkan manusia paling dimuliakan Allah, kekasihnya Allah, pemimpin umat sedunia, bayangkan di wajahnya nempel ludah orang kafir. Apakah Nabi marah? Tidak. Di punggung Rasulullah penuh dengan kotoran unta. Apakah Nabi marah? Tidak. Nabi membalas dengan senyum dan doa. Bagaimana kata Nabi? Nabi ucapkan alhamdulillah, subhanallah. Bagaimana sabarnya Nabi? Coba ibu bapak ngesgarantang ngeskarasep garis model kia rek hadir ngaji datang ke jalan banget di ciduhan datang kira-kira rek ucapkan alhamdulillah apa haram jadah? Lain haram jadah deh jadi ibu-ibu sahabat doain mantu macelon karena hutunan. Nabi ajarkan, makanya kata Nabi as-sabru awalul ibadah, sabar itu awalnya ibadah, dasarnya ilmu barengi dengan sabar. Ini sifat Nabi yang patut kita contoh dengan memperingati maulid Nabi ini. Mudah-mudahan kita dijadikan orang-orang yang sabar, amin. Insya Allah dengan sabar hidup akan sukses, karena setiap manusia yang punya iman akan diuji imannya oleh Allah. Bisa sabar menghadapinya, lulus, insya Allah derajatnya akan makin ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ngaji lama sabar, bayangkan ini setengah 12 kurang saja. Namun sabar kesubar tidak dineras balonannya. Tapi alhamdulillah masyarakat Cileunca, masyarakat Desa Bandung, masyarakat Labar, saking setengah putih hadir ngaji meni ararantang katingali nu sabar atuh cari ngaji meni anteng. Kurang sabar di tadi geus panas kujur. Sadiseun gusar geser neangan sendal pura-pura kacai kolos balik bageulana. Sok aya ta ibu-ibu lamun ngaji kos kitu ge datang ka imah panto imah can dibuka tiung lalu pasang ti heula. Hareudak belawar alung-alungkeun kana kastok. Nyawa beres buka tiung aya RT namo assalamualaikum nitip da jendela ieu aya Pak RT rek nyampeurkeun RT ka nyabak sirah teu make tiung beureun era nyabot tiung tina kastok meuli pede teu dicileuk. Nyawa tiung lesak murah buka copot sempak salahina. Pengklek we nasda. Ai buka keun pando RT bari tunggu susuria we da RT. RT datang-datang main susurian we enon si teh tanah kaca tinggal 5 kilo kana kaca innalillahi. Kunci pantau itu keluar dari. Ya pernah satu saat diundang ngaji perbatasan Bogor Jakarta yang hadir ibu-ibu penuh semua. Pulang selesai jam 12 kurang, saya pulang lupa pokok kaca mobil ditutup. Ibu-ibu balik ngaji meureun hareudang rek salat dohor kaca heula rek mandi nyebrang jalan. Pakai anduk tutupkeun kana dadana. Dibulengkeun di luhur colok make sikat gigi. Membawa ember letik rek nyebrang jalan rek nyebrang abdi liwat tingali abdi liwat dah hadir beun wauh era peda cuma ge tiung hihi Pak Kiai anduk dibuka tutupkeun kana sirah. Nauzubillah be pan mikir keur kitu mah rek ditempo doraka teu ditingali. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita dalam sholat saja ada sabar. Makanya di rukun sholat itu ada tumanina. Terang ibu tumanina. Lain tumpak ini ngeunah lain. Bainal maghdubi alaihim waladdallin. Selesai baca surah yang lain, imam ruku Allahu Akbar. Dalam ruku di situ ada tasbihnya ruku. Dalam i'tidal ada tahmidnya i'tidal. Dalam sujud ada tasbihnya sujud. Cek ulama ahli fikih ukuran adnal kamalna paling rendah kesempurnaan dalam membaca tasbih ruku dan sujud minimal 3 kali. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Salatna tartib kelihatan ruku na anteng
i'tidal anteng, sujud dari anteng. Kenapa? Sesuai dengan perintah fikih, ikut dengan rukun sholatnya, ikut dengan aturan agamanya. Sholatnya sabar, tidak terburu-buru, makanya ada harapan sholatnya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Rakaring sakabeh amal dari pegawai kurang di alam dunia kuncina sholat. Lamun sholat diterima kabeh amal hade orang ditapi ku Allah. Tapi lamun sholat kurang diterima ku Allah, yakin amal yang lain pun akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamati as-shalah. Nomor kahiji, ketika manusia nanti kembali ke akhirat, yang akan dihisab terlebih dahulu adalah sholat naheula. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, terutama etan wajib dilaksanakan kurang sadayana. Kula sampaikan ke subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya bablas kabeh ke sholat. Subuh salat dikerek, majikan tanginas sudang dihelang mereka cai ningali salat digerek dihudang Pak itu bedung di masjid. Oh bedung di masjid. Sumut ngajawab maka pun imam takbir tadinya mereka sampaikan Allahu Akbar. Pak mulai itu sholatnya tinggalin gerak. Oh isukan gaya orang kalau tipis iman begitu selalu cari alasan malas ibadah. Betul. Ibu selesai wudhu ningali salaki kerek kene wae hese dihudangkeunana ka kamar langsung make mukana dapat sajadah diamparkeun harapun salaki nu keur kerek niatna mah dikencang usalli ala hadzal mayyit coba lompat salaki hari tadi ai kerek di salat kumaha wajib aja lebih ragu umat Nabi Muhammad seperti itu. Naudzubillahi min dzalik. Karena ibu bapak yang dimuliakan Allah, yang masih saya pikirkan sampai hari ini saya belum paham. Kadang di satu daerah, satu wilayah masih ada sholat yang namanya bulan Ramadan, sholat tarawih itu kayak diuber-uber setan. Padahal tarawih juga sama, sholat hukumnya sholat sunnah. Kenapa harus beda dengan sholat yang lain? Rukunya sama, sujudnya sama, ibadahnya sama, Fatihah yang dibacanya sama. Tapi kenapa sholatnya seperti main-main? Betul. Kalau kita lihat di Mekah, di Madinah, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, didoakan Gusim Kuring mudah-mudahan hari rezekina bulan puasa bisa berangkat umrah, ikut sholat tarawih di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Berapa jam sholat tarawih di sana? 4 jam. Diurang jam 9 geus beres tarawih, betul. Tapi di situ jam 8 karek mulai. Beresna setengah hiji. Dua kali-kali jadi dianya di Masjid Agung ke Masjid Urang ya. Kali-kali tarawih bulan Ramadan bakal datang sampai setengah hiji hanya. Yakin imam selesai imamin jika tukang makmum tinggal karpet unggul. Tong nyalakan imam kitanya yang belum sabar, betul. Pertanyaannya kenapa di sana lama sampai 4 jam? Karena imam di sana diharuskan satu malam membaca Al-Quran harus khatam 1 juz. Jadi 30 malam 30 juz khatam Al-Quran dibaca dalam sholat sunnah tarawih. Bahkan di malam 30 imam selesai mengkhatamkan Al-Quran, ruku, i'tidal, baca doa khatamil Qurannya setengah jam. Jam hiji garak bubar, setengah 2 uih ke hotel, jam 2 sare, jam 3 terus harudang deui rek berjamaah sholat subuh. 1 jam tidur. Makanya adzan subuh di Mekah mah as-sholahna panjang, naumna pendek. As-sholatu khairum minan naum. Setik naumna sarena sakitu. Di urang mah dibalik as-sholahna pendek, naumna panjang. As-sholatu khairum minan naum. Ya itu dapat terang dari orang malina saya tibatan sholat, nah betul. Ya Allah ya Karim subhanallah, jangankan terawih 4 jam di urang mah aya imam kolot seeutik we ka hareup senjera be ditu kan kalah
ilah ya Pak ciri teh sabar. Orang kalau sabar mau yang tua yang muda yang imamin ikut sampai selesai. Di masa kalina di imaman gunung ora harap pinuh musola masjid pinuh. Gunung ora dia pada tanggung Fatihah di sana pas tuh. 20 rakaat tambah witir tilu setengah jam beres. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus atuh di Bogor amin lagi tuh hari. Penting amin mah ieu mah ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Udah orang emprak di tukang. Cocok aing ekspres. Udah orang cocok aki-aki ribu di tukang. Dah, syukur deh. Aing can beunang rokat aja. Ini katijak mu kenana memutar-mutar itu kan. Hati-hati nus basuh bajuna bukesang budak-budak imam meureun capek. Pedang 10 rakaat cungkal pingsan. Gotong ku budak mora asupkeun kana kulung bedung. Ubar tarawih hati-hati ulang-ulang ulah kulung bedung ini poe kana. Baru melaku apa iya? Hukum baturna kulung bedung. Dia akibat tidak sabar. Naudzubillah ini. Dalam sholat ada sabar, bahkan dalam rumah tangga pun sama. Sekarang hasil penelitian 90% kehancuran rumah tangga di Indonesia karena kurang sabarnya menghadapi ujian hidup dan tantangan keimanan. Betul. Apalagi di musim Covid kemarin, biasa salaki masih duit sampai 200.000, kadang-kadang mere 20.000. Yang sabarnya hilang, asupan langsung pindah ke sumur. Diisuk manyun lebih ke sore. Kalau dia hayang minum nanya ke cai ini, dia cai kemana? Nggak timer. Dia lap rek dahar kemana? Dia lapna peper kan ke diabetes. Kenapa tidak sabar? Ya maklum kita kemarin kan 2 tahun ke COVID-19 sampai ini COVID-20 ini. Ini paduain doakeunna menang baksos ti saha cenah eta ieu duit jeung beas eta cenah mati corona. Salamkeun ka corona bejakna didoakeun ku masih panjang umurna. Itu bae-bae corona. Ya Allah ya Karim subhanallah. Namanya rumah tangga kan ada yang istrinya sabar dicarekan ku salaki ge cicing we teu ngalawan ka salaki aya gitu. Tawaduna bagus, kasalaki akhlakna hade ai salakina temperamental gede ada. Ayo gitu. Ayo sebaliknya salakina sabar, bager, tanggung jawab, pamajikanana cerewet aya. Wah. Subhanallah ya Allah ya Karim. Kalau kurang-kurang sabarnya banyak kemarin yang tiba-tiba hancur rumah tangga. Naudzubillah ini. Padahal harta bukan segalanya, uang bukan segalanya. Kita masih punya iman. Yakinkan rezeki Allah yang ngatur. Selagi Allah menghidupkan kita, artinya rezeki kita masih ada. Allah kasih rezekinya. Hanya besar dan kecilnya kita tidak tahu, itu mau urusan Allah. Kata suami, yang penting aing gawe, yang penting aing ikhtiar. Masalah hasil gede kita itu mah pasrahkan ke Allah. Kadang-kadang istri yang kurang sabar ngintip na jendela nemuan lagi balik gawe. Mata mesti buka. Namun biasanya hasil sok yang nyingjing melinawe di jalan ingat ke anak ke pamajikan. Lamun teu hasil lumpangna sok lengoy gancang teu ke patah teh teu babawaan. Pas ngintip lengoy. Teu hasil. Ngapre deui itu ya. Pakod itu murah cepuk dan seruncak ke marbot. Dikunci di jero malah direk asup menihara rese luncat jalan janela umi kuna mencian bangko bapak balik disambut sambut malah duit entah umi hampura bapak tuh hasil poe ieu mah doakeun pati supaya berangkat deui
tawakal we atuh heula makan teu tawakal teu bayareun loba meureun salah kita hasil teu mawa duit jadikan moncing pangko di jero kamar salah kira diung di tengah imah bari ngaharepan kopi jeung kulubuy bari ngome puntung sampak melumpat pemajikan ka dapur kapan sampu sasampu di jalan salah kitu keripit ahai tulang bawang ngome puntung nepi ka murid dasar salaki teu boga kahayang salaki aing sakege gawe beda teu hasil hayuh nyingungan aing teureun-teureun Tamalan ku salaki ngatung keripit ahai tulang bawang bir macung teu boga duit ka salaki ngajak perang arakna ngadengeun di kamar singgelut naudzubillah min dzalik maka ketika terjadi perselisihan seperti itu terjadi keributan dalam rumah tangga orang yang punya iman akan kembali kepada hukum Allah dan Rasulnya. Bagaimana kata Nabi wala tadribil wajha bapak hati-hati kita walaupun raja suami dalam rumah tangga kita adalah raja presiden jangan berlaku sewana-wana kepada istri kita sakeheul ka pamajikan saewa-ewana jaga jangan main tangan ini diharamkan dalam agama Allah apalagi sampai mukul wajah istri. Yang kedua wala tuqabi tidak boleh saling menghina ini bibit penyakit banyak hal seperti ini yang kita kadang-kadang tahu tapi tidak dilaksanakan artinya apa? Islam ini adalah agama yang sangat indah dari sisi bahasa saja kita diatur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan. Ucapkan oleh kalian dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Insya lihat pangandan anyar pangeunah bahasa nage kasalaki nyebut lagi mani aa neng apa papi api ami mi bihun kabeh diborong dan di urang mah pereh robah ke borosot ke anak hiji mulai ada culangung kasalaki nyebut lagi papasia kasalaki ka pemajikan jadi masia lebah malam minggu salaki balik usaha teu mawa duit isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan ngajepe kasalaki rekaman roromeheun salakina gacai ku hangseur orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan urusan besar tidak harus dengan karena berebut warisan dengan bahasa seperti itu saja bisa jadi salaki terridho disebut roromeheun pemajikan marah disebut ku hangseur akhirnya ribut timah piring halaliper gelas parepes lapan si jarungkal ribut pecah rumah tangga. Kenapa? Dari hal sepele akhirnya jadi besar. Betul. Maka Rasulullah mengajarkan seperti itu. Jaga lisan kita kata Nabi jangan saling menghina tidak boleh menjelekan siapapun apalagi istri menjelekan suami anak menjelekan orang tua masyarakat menjelekan pimpinan kita santri jamaah menjelekan kiai awas hati-hati di orang bahasa kawala suami saja tidak boleh menghina istri apalagi istri menghina suami. Betul. Lalu apa yang harus kita keluarkan dari ucapan kita? Ucapan kalimah thayyibah bahasanya yang baik sesuai dengan aturan Islam ulah oleh aki-aki ku nini cek siapa mah orang teh rumah tangga geus 80 tahun ai bahasa ngan kieu we tiba baheula asa geus pararosen cek si mah abah sare make bahasa Inggris cek si abah aing teu kuliah teu sakola teu apal aing bahasa Inggris malemot di Inggrisan aing bisa ngepar baheula diajar bawa baturan cok mah yang ada yang diken aya dom hartosna di kandang aya domba di sawah aya di sawah aya genyer disir aya kutu bae dina sirah aya kutu tina sambai eta mun dihijikeun baluna bahasa Inggris diken aya dom and di sawah aya gen and disir aya kutu bae asokeun ka budak sakora ngideup kabeh daunna kamusa aing geus mah hayang make bahasa naon atuh cek si emak ai horeng si abah resep nate kana golek lamun penting teh meweh sare radio geus teu ceuli we ngadekeun almarhum Asep Sunandar pan lamun ngabahasakeun Arjuna teh geunah bahasana abah mah yang nurutan Arjuna cenah mah abeh rada serem saeutik ai cek si emak ke mane malana kumaha wayahna kudu cara Sri Kandi kapan mama teu apal kana golek ngarang eta
Salaman di penting teh si Abah kieu mah perjanjian anak lamun hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna geus tong ditemalan cicing we. Tibra sare isuk-isuk Abah beres merenang ti cai reka sawah yang ngopi heula ai simak keur nyisiran di kamar beres mandi keur dandang. Ai korowok teh si Abah di dapur langsung dipraktekkeun make bahasa Arjuna neneng aki reka sawah pangnyeduhkeun kopi heula tarik bari nyisiran ngahulang di kamar aing kumahane malana ya teu kursus heula bener ngarang we sabisa-bisa tek simak mangga aki nyeduh wae sorangan aya Arjuna teh nyeduh kopi sorangan tukaralah kuring dengan kopi eueuh bulan tengah pagi teka punggeun kompor gas tepati apa sok sieun ngebledug gorowok deui siapa nini geuning kopina ge eueuh nini kemalan deui ku siapa mangga aki rok wae bujur seeng beda sarua hideungna bari jeung kopi beres kopi berangkat ke sawah balik di sawah beres sholat maghrib si Abah yang mengundang sedekah pamitan kasih nini doakeun niat kirik sedekah mudah-mudahan menang berkat didoakeun teh berkah salamet kita menang berkat punten palurah ya mah ngomong-ngomong berkat lain ngelingan ya malah tapi si bohong. Akhirnya si Abah berangkat sedekah bener balik sedekah menang berkat tobat dengan belah kanan di kalbongsang belah kirinya kalbesek nabohem digantung-gantungkeun ai memeh nepi ka imah di tengah jalan si Abah dipegat anjing ngahulang si Abah waduh cilaka aing lumpat aing mati notok itu lumpat berkat mantu beak ku anjing dan Abah asa ingat aing baheula boga jape teh siapa nganteun ngeuh teu apal ieu jape keur kana naon manfaatna dipapatkeun ku siapa dengan tujuan rek usir anjing caca gedungna kayu Muhammad pejat kencing dening rasa rasa boga rasa-rasa tidak tumuruna ya isun pangeran mira ya isun panutan mira ya isun jeleg sorangan urip sirana ingsun ai horeng lu dibaca pelet aku anjing lain mabur kampung ngundang ka siapa keur mah ningali berangkat ka pelet ku pelet siapa lumpat satakeur talaga heuh dapet ciran anjing atuh akhirna berangkat teu nyesa plastik aja balik datang ka imah gegedor kana panto awas sieun hawa ruas diudak anjing poho teu make bahasa Arjuna ini udah bantu lagi diudahan udah cek siapa lamun hiji waktu Abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditebalan atuh si mama ngahep-hep ngagore geus lumpat ka dapur ngagedor jandela teh dibuka keneh wae geus sawa capek karakna astagfirullahaladzim paingan aing teh dibukakeun panto atuh teu make bahasa Arjuna ieu langsung dirobah ku siapa nini buka panto ya gitu udah anjing harak si mangletrek udah panto mana aki berkatna cek siapa beak siapa anjing dari latui berbuat pantona dari bahasa saja kita Islam ini diatur indahnya ajaran Islam subhanallah bahkan Sunan Kalijaga sampai mengatakan ler iler tandure wasumiler tak ijo royo-royo dan sungguh pengantin anyar wahai masyarakat tanah Jawa Islam sudah masuk ke tanah Jawa mari kita memeluk agama Allah subhanahu wa ta'ala kita beriman kepada Allah kata Sunan Kalijaga ajaran Islam itu seperti padi yang baru tumbuh lihat padi yang baru tumbuh yang baru menghijau indah dipandang mata sejuk ke hati subhanallah kurang lamun kaliwatan hamparan sawah
Komal mereka jarak ke Cirebon ningali di daerah Karawang sampai ke Subang hari itu ningali barek warna hijau ngapiak tinggalnya gedonna. Subhanallah, bari musabdana indahnya ini ciptaan Allah. Ini pun membaca Al-Quran sama hanya dengan keadaan melihat apa yang Allah ciptakan. Alhamdulillah. Bahkan cek Sunan Kalijaga dan sungguh pengantin anyar. Ajaran Islam ini seperti pengantin baru. Lihat pengantin baru jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Gendong kapruk bawa ke kamar ngomong jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan. Paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Diciwit kusawati lebih kagenteng reketihan terapa langkah kecabelan ubin agi ciwit doi ubin lagi lama kapruk langsung dibawa ke kamar. Cowok yang nyahomes loba anak loba incuk ngomong balik ngaji ke salaki, Pak ganong atuh diganong mah diganong kan dibebeutkeun hari tadena kolot kebalaga. Anyar pengantin mah pan sok loba cacadelan. Malam pertama salah bikin pemajikan dan riuk di kamar salaki bari ngarokok. Saya rokokna berangkat heula ka warung meuli rokok. Pemajikan diuk we nasopan nuan salaki menilila. Pas datang ke salaki na pemajikan bari cacadelan. Anak ae tih. Lu ka mana ae sih punya anak ae tih. Salaki cacadelan di pemajikan aing nurutan salakina etel apa? Kok menikah rokok selagi harudak balik di warung bukan baju kancing oleh sotan gorowo pemajikan anjing ngecot anjing ngecot oleh kancing mesot kalian cek selagi naik dulu taneng nacun amat nonton nacun amat mereka kasurek sama indah pengantin baru. Ajaran Islam itu indah seperti pengantin baru. Bahkan yang diajak untuk memeluk Islam oleh Sunan Kalijaga bukan hanya masyarakat biasa, termasuk petinggi-petinggi negara, raja-raja yang berkuasa, perdana menteri di saat itu diajak dengan bahasa bocah angon penekno blimbing kui. Bocah angon itu bocah budak, tukang angon, tukang lepang. Jadi palurah iya bocah angon punten palurah angon masyarakat, artinya masyarakat diayomi oleh palurah. Apa yang diinginkan masyarakat, insya Allah palurah yang menyampaikan aspirasi masyarakat sampai ke pusat nanti. Alhamdulillah diajak dari mulai Pak RT sampai presiden oleh Sunan Kalijaga. Apa isyarat Sunan Kalijaga mengatakan bocah angon pengen blimbing kui blimbing naik takal bariting. Ibu bapak lamun harapan imah orang harapan rompok orang yang takal bariting sok paling saya suka buahna. Rata-rata buah blimbing sudutnya ayat 5 Pak. Jarang yang 6, jarang yang 4, rata-rata 5. Maksud Sunan Kalijaga di Islam ada rukun Islam yang 5. Ini yang harus dilaksanakan oleh umat Islam. Untuk apa manfaat dan faedahnya? Kanggo sebab minggu sore untuk persiapan kita ketika kembali kepada Allah, diundang Allah, dipanggil Allah, selesai masa kita di dunia untuk pulang ke akhirat membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Maut dina gayaan husnul karena meninggal ini ada dua, ada yang husnul khatimah, ada yang su'ul khatimah. Husnul khatimah berarti bagus ujungnya, su'ul khatimah goreng panuntungan anak. Ada orang kadang-kadang awalnya baik, sholat rajin, puasa ngosok, ibadah haji pernah, zakat setiap tahun dia keluarkan, hartanya banyak, bager, tapi satu saat ada manusia yang nasibnya jelek. Kenapa? Terpeleset akidahnya, keluar dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, terajak oleh saudaranya, diajak oleh orang tuanya, dipaksa oleh anaknya, dipaksa oleh keluarganya, akhirnya sampai pindah agama, pindah keyakinan, mengorbankan keyakinan dan keimanannya, meninggal su'ul khatimah. Naudzubillah min. Ada yang husnul khatimah, awalnya jelek, maksudnya jauh dengan Allah, jauh dengan para ulama,
boro-boro sholat kalau sholat ngewan, boro-boro ngaji kalau ngaji ge sok ngahasudan. Tapi satu saat terketuk hatinya, lihat ada santunan yatim seperti tadi, ya sakia Islam teh subhanallah bageurna budak yatim anu lain anak lagi disantun. Terketuk hati, mulai dekat dengan ulama, dekat dengan kiai, mulai ikut ngaji, hadir di majlis zikir, banyak bertobat kepada Allah. Akhirnya keur maot lagi berzikir ke Allah, bereling ke Allah, husnul khatimah. Gambaran di Bogor Pak, Suul Khotimah itu di sana ada RSJ, rumah sakit jiwa. Eusina jelema gelo kabeh. Di RSJ setiap tanggal 17 Agustus dokter bikin hiburan. Apa hiburannya? Jelema gelo dibubarkeun kabeh ka lapangan. Kita main bola. Abdi kebenaran di daerah dekat RSJ ke rumah tidak terlalu jauh. Kalau naik mobil mungkin setengah jam. Saya dengan teman-teman kalau tanggal 17 Agustus dulu suka ke sana. Karena di depan RSJ ada lapangan bola. Resep Pak ningali jelema gelo main bola. Oh, bola seling sundul, lompat ke mana we daek ka tiang gul yang merek-merek. Seling sepak aya nu gelut we aya. Saya penasaran masuk ke ruang dokter. Dokter tega amat jelema gelo kita main bola. Cek dokter, ini kan momen memperingati ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Setahun sekali ngehibur masyarakat. Yang hikmahnya cek dokter beres main bola sok hari cager hiji-hiji. Tanya mau cageran, kumaha cek dok diberi obat di itu. Kayak dites ku bapak hiji-hiji. Kurang ada sangkele panggil hiji-hiji ke dokter. Kamu sini, saya Pak, iya dulu. Yuk, saya ke dokter. Lotot nih ke dokter. Cek dokter nunjukkan irung. Ini apa? Pipi Pak, beloknya. Sel dibawa ke tukang di sel dari. Paduka dua ke siu dari ke dokter, bari ke klaro, bari ngomong otot ini bikin buat dokter. Dokter nunjukkan pipi, dibalikkan jenggot tadi. Ini apa? Hidung Pak. Wah, saya beloknya nih. Lebah nuka tilu ke siu dari ke dokter. Cek dokter ini apa? Hidung. Benar. Ya, pipi Pak. Benar. Ini mata Pak. Cager cek dokter ya. Ini manehnya wih masuk mikir Pak, makin bisa mikir. Pak mikir mama ke iya. Ai nunjuk kana tarang cek dokter, ieu naon? Bujur Pak. Ini Suul Khotimah awal pas ujungna ka caletot naudzubillah min. Kita dari awalnya ingin baik, diawali dengan kebaikan, di tengah kehidupan kita juga baik, diakhiri pun dengan kebaikan, dengan husnul khatimah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, makanya ikuti perintah ulama yang bersumber dari Nabi kita Muhammad SAW. Didik anak ke jalan agama Allah Subhanahu wa taala. Pemberikan beren urang loba kakurangan sugan ke di anak mah aya nu nyampurnakeun kehidupan urang dina masalah beragama. Cek kiai ngadidik anak lain ti saprak lahir itu di jero beuteung keneh geus aya tarbiyah. Cek budak sakola mah edukasi awal. Parental education, pendidikan sebelum lahir kepada anak. Waktunya ibu ketika hamil usia 4 bulan, karasa tah ngagetar dina beuteung ibu dan rahim ibu. Karasa usik anak dihirupkeun ku Allah subhanallah, ditiupkeun ruh malaikat. Karasa terus ibu. Maka di situ panggil ulama, panggil kiai, ngundang santri, tetangga, jemaah pengajian, jemaah masjid, semua dikumpulkan hayong dipangawaskeun Al-Qur'an. Disebut walimatul hamli, walimatul butun, selamatan kandungan. Masuk dari 4 bulan ini asal. Alhamdulillah, yo henteu cara rangkeul dari 4 bulan. Wih saja pencanggel. Kata Pak Lurah, insya Allah yang ngaji lebih ke subuh, kalau acara gelar biasa ngari 4 bulan. Kenapa yang dibaca Al-Quran? Kita sadar diri, kita manusia, kita makhluk yang diciptakan oleh Allah. Apa salahnya ketika kita dihidupkan oleh Allah, langsung disambutnya dengan kalam Allah. Dan ibu-ibu biasa terhamil, penyiram, sok loba bijil penyakit kepada rukuh. Tinggali sangu, bau, nepos salaki, izin, nepos itu haliwat, sayang utah. Tapi ningali duit mah anggar we molotov. Saumurna can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah. Tuh likali ewak teh kana duit atuh cek salakina lumayan ewak kana duit masih lila we nyiramna.
7 bulan sok salamatan dari kandungan begi gede sok begi leuseuh laras ibu batakna sok aya pamajikan lamun keur-keurna sok ngagoler tengah imah hareupeun titik ai salaki kurang pengertian balik gawe beureun laleuseuf panas kapanasan di jalan ningali pamajikan ngagoler wae popolotot ka pamajikan umi syati suka ngagoler pagawean teh pamajikan meuni siket ngajawabna bawaan orok teu orok ngajerobeutkeun nyalakeun aing 7 bulan selamatan dari 8 bulan 9 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini Pak fungsi kita sebagai suami setia kepada istri harus sampai akhir hayat kita. Karena saja yumanya apa pemajikan teh keur anyar panganten we leungeun teh mendiri keueuh ulah leupas seeutik surodot kena belum gerak-gerak cek salakina bari cacadeun ada habis pun gobis meni obis kita hudang hubungah maksudnya coba ayeuna leumpang jeung salaki geus belum gerak-gerak hareupeun salaki kumaha cek salaki kolor sakamana tah baheula meni ada tarbiyah yang kedua di saat ibu melahirkan anak di situ suami dampingi istri kita ada tugas dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada tugasnya borosot anak lahir buru-buru adanan cepil belah kanan komatan cepil belah kecil ini sunnah hukumnya ketika Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain lahir Nabi anu ngadanan Nabi anu ngaikomahan makanya sunnah di sini suami dampingi istri ibu saya pengen tanya jawab sing jujur lamun ibu rek ngajuru salaki kabaturan ibu atoh tuh tuh Pak 90% ngajawabna atoh minimal ai salaki aya di dinya mah bisa mantuan ngadoa tarik ibu mah aja wajar dikeluarkan anak ai salaki aja dikeluarkan anak tuh ibu salaki angkat pandangan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim anna waladat maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud borosot lahir buru-buru adanan buru-buru komatan baheula mah sok di barang tuana teh kumaha beurang garas ibu keur diurang can loba bidan ayeuna mah sok lalumpatana ka bidan minta tulung dan di bidan biasana berborosot budak lahir karena bidan begesit sok buru-buru budak teh dipandian heula dibersihan heula getihna diibangkeun bungkus ku anduk asupkeun kana inkubator kita Pak suami maaf jangan lengah jangan sampai lambat ngadanin kuping anak yang belah kanan kuping kiri diokomahir teuing mah beurang mah bidan mah ngabersihan teuing ngamanikeun kelawanya orang mah ada ulah sampaikeun ka iblis asup teh heula kana jadi budak betul bebe jawab ka beurang ka bidan bu saya ajarin dulu ya bu ya oh Pak saya mandikan dulu udah ibu mandikan silakan saya ajarin Allahu akbar selesai diadanin dikomatin kenapa? Karena iblis setan juri kabeh ketika ibu akan melahirkan anak mereka sudah kumpul di dekat ibu rek buru-buru asup kana ceuli budak arek bisikan setan bisikan iblis marah budak ulah nurut ke aturan Allah jeung Rasulna ngalawan ka indung bapak ngalawan ka guruna akhirna bangkawarah jadi batu iblis dan neraka eta kaya iblis teh karena ketika dari surga iblis diusir oleh Allah jalla Allah fakhruj minha fa innaka rajim keluar kamu dari surga dikutuk dia kuain jalla Allah dasar iblis takabur iblis sombong diusir di surga ku Allah dikutuk dilaknat ku Allah lain buru-buru menta hampura kalakah boga pamenta ka Allah jeung iblis Gusti maka diusir di surga silakan saya keluarkan dari surga hanya sebelum saya keluar dari surga saya punya permohonan terlebih dahulu ayo Nabi abdi ulah waqt dimautkeun sehingga datang poe kiamat iblis minta panjang umur hidupnya ingin sampai hari kiamat maka iblis karena lama diam di surga sebelum menjadi iblis nama aslinya adalah Ijazil dia adalah makhluk Allah yang sangat patuh dan taat kepada Allah sekali sholat saja iblis ruku sujudnya 45 tahun bayangkan hebatnya iblis maka pas diusir di surga iblis bisa asup di surga
ngadenge berita bahwa di surga aya hiji tangkal nu teu meunang dideukeutan ku Nabi Adam. Iblis naik karena tangkal eta. Cicing na tangkal Nabi Adam liwat jeung Siti Hawa. Pas ningali kana tangkal aya makhluk, cek Nabi Adam eta na tangkal aya makhluk saha eta? Iblis menjawab dengan bahasa ana Jibril. Saya Jibril. Ditinggali ku Nabi Adam, pira aku Jibril goreng patut gitu. Benar aja Jibril, aqsamtu billah. Ana Jibril kana minan nasihin demi Allah. Kaulah Jibril diutus ku Allah karena nasihat anjeun di dieu da. Cik Nabi Adam ning anjeun bisa cicing eta tanggal kaulah teman ngadeukeutan aja tah dam di dieu hirup teh ulah bodoh. Cek iblis semata kula bisa cicing aya tanggal sebab kula malaikat anjeun mah jalma moal bisa. Dan lamun anjeun hayang salilana cicing di surga, dam ieu teh ngaranna buah khuldi, buah kekekalan. Sok dahar ku anjeun ngarah anjeun moal diusir di surga ku Allah. Singkat cerita, Nabi Adam ngadahar hiji, Siti Hawa ngadahar hiji. Kusabab daya izin Allah, akhirnya Nabi Adam lebah di korong eta buah pecah, petak langsung jadi daun. Cabak pak, daun kurang yang gak penuh seperti ini. Siti Hawa ngadahar hiji, ayo awe leles kulit lebah di korong haliwat. Dan lebah dada belah jadi tiru, nu dua cicing dada, nu hiji lupat karena nyempiotin belah mana cekap pakai Nabi lain. Nah, itu mah bagian maberang dina babeukitan. Pataka di Bogor di lemur simkuring lamun Jonatan budak leutik awewe sok nyebut nate nyokel sarua jeung di dia. Jadi itu mah nyokel bahasana bebeja we ka maberang mah nyokelna tong gede teuing. Saleutik nu penting cupon syarat sebab lamun budak leutik awewe dihitan saleutik beres dihitan budak sok teh dituh bongsor awakna teh gede sehat. Nu kaduana dina wajahna akan lebih bercahaya. Nu katilu lamun panjang umur tapi gak boga salaki sok leuwih nikmat kalau jadi salakina. Alhamdulillah. Bapak-bapak rupana nu pamajikan aing gede teuing nyokelna baheula. Beda jeung Yonatan budak leutik lalaki. Syariatna ku Allah diturunkeun ke Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Akhirnya Nabi Adam dan Siti Hawa setelah makan itu buah timporo pakaian surga lalu pasar. Jangankan pakaian yang dipakai oleh Nabi Adam dan Siti Hawa, pohon-pohonan, daun-daunan yang ada dekat Nabi Adam semua mundur, semua menjauh dari Nabi Adam alaihissalam. Ada satu pohon yang iba karunyaeun ke Nabi Adam, pohon tin ngadeukeutan Nabi Adam, setik-setik dicana ku Nabi Adam dipakai nutupan salirana. Akhirnya cek Allah, ihbitu minha jami'an, turun kalian semua dari sorga. Dipisah antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Nabi Adam diturunkan di India, Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Sujud Nabi Adam salami 40 tahun. Baseuh letahna dipakai digir ke Allah, teu eureun-eureun nyacrakeun cai mata. Tetesan air mata Nabi Adam saking banyaknya di India sampai ke jadi sadanau. Sudah penuh dengan air mata Nabi Adam, masih netes ngalir jadi dua sungai di India, sungai Gangga dan sungai Yamuna. Sujud Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kurang kompak. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kenahan alhamdulillah ieu ge kori kakumpul di Bogor. Alhamdulillah ke tahun 81 keur tingkat kanak-kanak keneh pernah milu MTQ di Kabupaten Bogor tingkat kanak-kanak 100 peserta. Alhamdulillah jadi juara kahiji. Alhamdulillah. Dan sebabnya lu 48 datang hiji aja. Betul alhamdulillah jadi juara kahiji. Wing nasibna sarua di Palura jadi juara kahiji. Dan hiji-hijina tuh. Alhamdulillah berkah baluna subhanallah. Ya Allah yang dimuliakan Allah, terus berdoa Nabi Adam. Bayangkan 40 tahun air matanya sampai menjadi satu danau. Cuk ibu-ibu emang Nabi Adam sudah dikumasi jelemahna.
Di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan tinggi Nabi Adam itu 63 hasta. Lamun rek dimeteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu bapak yang terang 30 meter, pada tiang listrik eta 10 meter. Berarti Nabi Adam tilu lipeteun tiang listrik. Lebar dada lagi 12 meter tinggi kana gerbang masjid, maka masjid lebar. Cuk ibu-ibu kaba yang eta sudah naon. Kita sudah terjelaskan. Ya Allah ya Karim subhanallah, tanggal 10 bulan Muharram Allah utus malaikat Jibril alaihissalam. Cek Allah Jibril geus turun bejakeun ka Nabi Adam. Geus tong sujud doa geus dikabul ku kaula. Turun malaikat Jibril. Adam, udah. Cek Nabi Adam. Saha aja. Ada Jibril. Nabi Adam ngadengi malaikat Jibril mengucapkan ada Jibril trauma dan di surga iblis dengan bahasa ada Jibril nipu Nabi Adam ngakukeun jadi malaikat Jibril. Cek Nabi Adam dia Jibril nu mana dewa ya di surga kalau ditipu ku iblis ngaku Jibril yes Jibril dewa kaulah Jibril utusan Allah mana cenah bukti dalam anjeun Jibril kaulah teu bukti kaulah saksi. Oh ya, nah kudu aya bukti lah. Teuh Nabi Adam hayang bukti heula bukti kudu. Akhirna malaikat Jibril lapor ka Gusti Allah. Gusti, geuning Nabi Adam teu percaya Nabi malaikat Jibril. Cek Allah beri hibar ka surga. Cara hiji bener di surga nu bagus na asongkeun ka Nabi Adam. Hibar malaikat Jibril. Datang ka surga, dicatat batu yakut anu ngeplak bodas cap, diasongkeun di bawah ka Nabi Adam. Dan tingali, mari bakukul aya. Pas cengkat Nabi Adam seetik-seetik ditinggali diintip kemudian dibuka mata napas berai ketinggali ayah didaleungkeun malaikat Jibril atuh yakut di surga nu pagodas napang caangna pangeblakna karak tidinya Nabi Adam percaya kaulah percaya ayeuna mah anjeun teh Jibril maksudna sabab moal aya makhluk Allah nu bisa nyanap barang di surga kecuali utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Percaya aja kalau Jibril percaya. Sok lamun anjeun percaya. Ya, bawa ieu batu. Teangan ku anjeun pamajikan anjeun. Di mana geus kapanggih jeung pamajikan anjeun? Teu ieu batu na tempat tu lega. Kuningan ku anjeun 7 putera. Di mana anjeun geus kuningan ieu batu 7 putera? Sok geura ngadoa Allah hayang naon doanya dikabul Allah. Mohon atur nuhun malaikat Jibril Nabi Adam langsung dibawa ke batu. Nabi Adam belembang diturunkan bapak tapak dengan Siti Hawa selama 130 tahun. Siti Hawa numpang di Jeddah selama 200 tahun dengan Nabi Adam. Di mana ijlema hiji-hiji dari alamunnya. Alamunnya sakit luas nakar ijlema dua Nabi Adam jeung Siti Hawa. Kanjeng Nabi Adam dengan Siti Hawa Adam. Allah. Akhirnya Allah dipertemukan dua manusia yang pernah mendiam di alam surga ini.